Masuk. Dulu, lompat. Nyoteunya tuh sia. Ngadat deh lah. Dah mau lihat. Tah iya ding acan nama ya. Dulu siang di baru Oh, geus bareureum kieu. Lah, moal. ala kabeh wae atuh. Ala saeutik we ding. Babadoy kabeh salah. Gara ragok pisan sama babadog teh. Kabeh wae kitu. Lah. Ulah sok tanggung. Tuh nu itu tuh. Rongsok. Rongsok. Hah, anjing aing jeung nyeder kudu ka mana ya aing. Nyara resep pisan yang namanya yang rongsok teh siga bakal barang ini babarinsan. Hah, sareueun meureun teh barengan rongsok aya nama. Ka mana sih besar ini? Mesin kieu mah. Itu siapa sama musuh yang kenaun. Ah, si kunyuk kalau ke babadong. Aing sia isa. Woi, kerja. Dulu, lompat. Labok sote kunyuk. Tah cuk aing ulah sok maladog Aceh. Amis digerak nih ah. Maka. Weh, babal teh. Nah eta Aceh ai diala. Ini tak bisa mana? Ini tak bisa. Lain urang ba, lain urang. Lain ku urang ku maneh keur murakan ku aing sia dibejakeun ka Bapak sia geura ambeh disiksa maneh teh. Ji, bah, urang mah teu ngala. Ieu mah tadi batur bah. Muang urang digorowokan. Paingan Aceh aing leubeut pisan aing tara kabagian. Dialaan wae mun ku sia unggal usumnya. Hantu bah, urang mah teu ngala. Hantu. Naha, bener. Eta buktina geus ieu kadiekeun ek dibawa ku aing. Eta Aceh hungkul nyebut hantu. Ye, gantian. Aduh bah, Sok, aduh, ganti rugi aing. aduh. Kudu Lain lebih, ku urang bah. Lain ku urang. Kanyahuan Ya tuh maneh. bah, 20.000. Awas ulah di deui sia, beak wae tah. Anjing. Aduh, anjing apes sih aing. Aduh, jeli panas goblok teh kumahanya. Nya tengah heurean batur aing, kalah ka aing nu apes. Ah, anjing. Jadi kudu ganti rugi aing mah sakit kutuna. Ah, kunyuk teh. Nyuk. Mana bayar utang teh kunyuk? Aduh, teh lah cucup aing macan aya. Naik kira haya ratu isa sia ngali tagih. Owe kunyuk. Deng atuh cup sing karunya. Kan kadang urang aing teh ngaroko acan. Isuk atuh isuk. Lah, najis aing mah yang ayeuna sia ngali tagih hawe isuk deui kunyuk. Oh, sia tega ke teu pira 50.000. Pas lain jeung babaturan sia mah yeuh atuh. Lah, da 50 ge duit kunyuk lamun ku aing digolangkeun make kana kaleng. Semenang saking taleun kunyuk. Sia mata-mata teuing kehead. Kos moal nu aya pangabutuh wae ka aing sia teh. Aing make lamun boga hutang bisa langsung dibayar. Aing teh siga sia kehead. Enggak nginjum ini lah bayar teh mangpreng. Pasrah wae kehead aing gak ikeur aya mah langsung. Wah, siga nu heueuh sia Cuk. kunyuk. Mana duit ke bayar? Aduh, ding. Isuk we atuh ding. Aing can boga ayeuna mah euy. Lah, siangan hayu we. Isuk deui. Sok ayeuna lah. Aduh, ding. Wayana aing can boga sia mah isuk we atuh. Lah can boga kumapan bieu aing bayar ka sia teh 50. Dikeun. Kenapa bari bayar hutang teh naon sia ge sarua wae kitu isuk deui. Ya tuh, ding. Tah gitu bayar ulah sok hararese sia teh hayu we icuk cole. Ai sia oding pan boga hutang ka aing 50. Pan heueuh ieu aing era ku sia aing ek bayar tah jang maneh. Cek aing ge ngajar dog tuh duit nama anggar balik deui ka aing. Anu penting mah hutang lunas. Kalau baga yang ngari nyeum duit teh lah. Ai sia kunyuk aing jeung lu core di goblok. Sia ge. Cil, aing teh can eka eka. Aing meuli domba ti mana nya nu murah? Nanya butuh dong, Mbak. Heeh. Lu diantar ku aing.
aya yo nu bogan ieu jualan domba sapi. Jalma beunghar nyebutna teh dikawinkeun aing jeung anakna. Calon mitoha aing. Wah, Heuh, isukan mah eta jadi nu maneh. heuh. Mun erek hayu ku aing dianteur. Di mana? Kayu we di Karawang. Karawang. Iya apa tuh? Oh, mana teh dikawinkeun jeung budakna? Heeh, aing. Pokona ieu calon mitoha aing tah yo. Jual hewan kurban dan akikah tuh. Jalan Inter Cange, Karawang Barat, samping Mitra Sepuluh Lebang Tanah Merah. Oh, anu bogana aya. Ayah ya kumaha aing, pan aingnya dikawinkeun jeung anakna. Ayo. Tah, deuleu. Sok sia milihan hayang nu kumaha. Cing. Sapi barada kieu, Cil. Heuh, sok tenang Domba milihan. di mana domba? Domba tuh, domba nu itu tuh. Iya apa tuh? Tah, deuleu. Mun aing teh ulin ka imah sia teh, aing unggal PG di dieu. Di dieu. Heeh, nungguan ieu. Oh, Pan mana aing teh sok ngurus ieu segala diurus ku maneh. Heeh, pan aing yang dikawinkeun jeung anakna anjing coba geulis. Oh. Sia milihan bro, nu mana sia kuya? Cing. Heueuh nya ieu. Dombana loba kieu euy. Loba pilihaneun, Cil. Heeh, sok. Aya teh harga sabaraha wae, Cil? Beda-beda harga mah, aya 3 juta, 4 juta, 5 juta, 6 juta, 7 juta, 8 juta, 8 juta, 10, 11, 12, loba. Sia mah ngomong teh mending ngaberdah kan geus teh embe. Ya heuh da aing remen nampom modal. Geus lah hiap teu loba omong deuleu dik itu tuh. Ayo. Heueuh naon? Geus sok catatan ieu ya tuh ya. Koptak ku sia ku aing dimurahkeun ieu mah. Nu ieu Heeh, sok ku aing Iya. dimurahkeun ka maneh asal duitna ayeuna. sabaraha? Geus 2 juta sok asal ayeuna duitna. Nu bale ga, Cil? Heeh, sok 2 juta asal ayeuna buru. Ku aing di TF bisa. Oh, sok bisa. Kana nomor mana ieu? Heeh, nu aing. Oh, ieu. Tah geus nya. Heeh, siap. Nu bener ieu. Heeh, sok tenang. Cing. Heueuh atuh. Geus heuh dia aing ek nang heula anak buah aing ek si tadi kaluarkeun. Heueuh sakulah lila, Cil. Oh, Cing. Murah euy domba segede kieu 2 juta ieu. Wah. Anjir. Nah ka mana ya si Acing euy? Dina pisan. Nah moal ari nipu mah kitu. Aing. Aya naon nih ke dia, Jang? Iya, Pak. Abi meser domba ke Acil. Nyebatna bade itu tuh ngajemput padamelna. Iya, padamelna kitu. Acil naon ieu teh? Acil, Pak. Nu nyebatna bade ditikahkeun sareng putrina nu gaduh ieu. Ayeuna nuju itu cenah, nuju nyandak padamel, tapi teu aya wae. Oh, si Acil anu pendek. Nya. Emang eta mah urus anak buah saya. Ngan teu bener ngajualan domba. Aduh, teu bener. Barang ieu domba nu ieu tos diacisan di TF 2 juta, Pak. Oh, si kehet. Eta mah domba anu mahal atuh 5 juta. Mentakan mahena dipecatke itu bener. Mana emang ngajualan domba? Aduh, aing mah. Punten atunya, Pak. Bade milarian si kancil heula. Oh, geuwat, gerak teangan. Bisi ka beak duitna. Nya, Pak.